Tes. Mangga ibu-ibu teu kabagian saudara sapali? Atas kabagian sadana. Iya, mangga kita mulai ya. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan izinnya siang ini kita dapat berkumpul bersama di acara yang sudah biasa yaitu pengawasan rutin yang diselenggarakan pada hari Selasa ini. Tiada lain kita berharap mudah-mudahan ilmu yang sudah kita miliki selama ini bisa membimbing langkah kehidupan kita sehingga selamanya ada di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, kita langsung saja ya kepada tema yang akan dibahas pada hari ini adalah tafakur alam kubur. Ya, tafakur alam kubur. Yang disebut tafakur itu adalah berawal dari kata tafakkaro ya tafakkaru tafakkuron. Artinya tafakur itu memikirkan. Jadi tafakur alam kubur adalah memikirkan alam kubur. Kenapa harus kita pikirkan? Karena manusia yang beriman memang hidupnya tidak lepas dari pikiran-pikiran itu. Pikiran yang kita pelihara setiap saat adalah bahwa hidup itu tidak akan selamanya di dunia. Akan berakhir dengan kematian dan kematian itu akan dihidupkan kembali. Salah satu yang terkena di alam akhirat itu diantaranya adalah alam kubur. Sebagaimana kita ketahui di hadis Rasulullah dinyatakan innal qabra awwalu manazilil akhirati. Sesungguhnya alam kubur itu merupakan peringkat pertama dari urusan akhirat ya. Jadi di alam akhirat itu dibagi lagi alam gitu. Semuanya ada 5 alam. Di antaranya adalah yang pertama alam kubur. Jadi alam kubur itu tingkat pertama dari urusan akhirat. Kalau disebut tingkat pertama berarti ada tingkat kedua, ketiga sampai kelima ya. Nah insya Allah nanti akan ada bahasan khusus untuk alam-alam ini dimulai dengan tafakur alam kubur ya. Untuk mengingatkan satu, kita ingat bahwa kita akan mati. Kapan kita mati tidak tahu. Yang jelas ketika kita mati kita akan menyetorkan segala sesuatu yang pernah kita lakukan ketika hidup di dunia. Baiknya, buruknya semuanya akan dibongkar habis oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Baik ibu-ibu, di sini ada Quran surat Al-An'am surat yang ke-6 ayat 93, kita baca sama-sama ya pakai ta'un. Kelihatan ibu sakitu seretanana? Kelihatan ya. Diagengkeun dihidengkeun. Ya, kita sama-sama baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi syai'un wa man qala lama anzalallah walau tara idzil zalimuna fi ghamaratil maut wal basitu aydihim akhriju
Siapakah yang lebih dolim? Garis bawah ibu, yang lebih dolim. Ada seperti pertanyaan, tapi maksudnya bukan untuk dijawab. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menerangkan siapa sih orang yang paling dolim itu. Berarti kalau disebut lebih dolim, ini lebih jahat daripada yang lainnya, ya. Orang yang dolim saja itu tidak baik, apalagi di sini lebih dolim, ya. Daripada orang-orang yang mengada-adakan dusta terhadap Allah. Jadi orang yang paling buruk di hadapan Allah yang paling dolim adalah orang yang suka mengada-adakan dusta terhadap Allah. Atau yang berkata, begini berkatanya, telah diwahyukan kepadaku, padahal tidak diwahyukan sesuatu pun kepadanya, dan orang yang berkata, aku akan menurunkan seperti apa yang diturunkan Allah. Jadi ini ada sosok manusia yang suka berdusta. Dustanya adalah tentang bahwa saya diberi wahyu oleh Allah, padahal Allah tidak memberikan wahyu kepadanya. Untuk apa dia berdusta seperti itu? Ingin dipercaya orang, ya. Tapi kan sebenarnya yang diberi wahyu itu tidak semua orang. Siapa yang diberi wahyu? Hanyalah para nabi dan para rasul. Makanya untuk kita mudah untuk membedakan ini orang benar atau berdusta. Kalau dia bukan sosok nabi, berarti dengan omongan yang seperti tadi dia sudah berdusta. Masa orang biasa diberi wahyu? Karena wahyu itu turun ala yadin nubuwati, ke tangan para nabi. Ingin dipercaya orang. Di zaman kita sekarang banyak orang yang seperti itu, ngomong baik-baik, ya. Kenapa? Karena ingin dipercaya orang, tahu-tahu nipu. Ada Bu yang begitu, ya. Orang yang suka nipu itu suka ngomong baik-baik, ibu-ibu. Dina angkot aya jami meni akur pisan, segala ditaroseun, segala diturusan, ujung-ujungnya copet. Ada yang begitu? Ada. Jadi ibu-ibu sejak dulu sudah ada sosok seperti tadi. Kalau kita itu kan tidak membuat, tidak mengada-adakan, apa aja yang ada mengalir apa adanya begitu. Karena dusta itu sendiri dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ciri jami naon tabu ngabohong teh? Ciri jami anu munafik. Ada berapa cirinya? 3. Apabila ngomong suka bohong, janji suka ingkar, dan ketika diamanati suka berkhianat. Jadi bagi kita sudah tahu benar saha tanu sok gede bohong teh adalah orang munafik, orang yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya di sini mengajar kepada kita tong ngabohong lahir rukma. Nu jujur we, karena Allah mencintai orang yang jujur dan membenci orang yang berdusta. Tadi dia mengatakan bahwa aku telah diberi wahyu, kahiji tangga bohong nate. Yang kedua dia membohong kembali bahwa aku akan bisa membuat ayat cenah. Seperti nu diturunkan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi-lagi berdusta. Kenapa? Karena yang diberi ayat Al-Quran hanyalah para nabi dan para rasul. Ari ibu-ibu kantos gitu kasumpengan Jibril teras ngalungsurkeun ayat ka ibu kantos teu di mana hore, ya. Di mana hore, nggak bisa. Kita itu kan manusia biasa, ya. Lagian sekarang para nabinya sudah tidak ada, para rasul sudah tidak ada. Jadi, ya, malaikat Jibril sudah tidak menurunkan wahyu lagi. Tapi banyak kan di akhir zaman seperti ini, naon-naon nu ditepikeun pajarkeun teh ti Tuhan, dari Tuhan, dari Tuhan. Tapi dia sendiri juga bukan menjadi orang yang taat kepada Tuhan. Bagaimana mungkin kita percaya? Karena sapopoe ge salat tara ari nyarita muluk-muluk diberi harewos ku malaikat. Di mana coba? Enggak ngerti. Ibadah getara, salat getara, tapi kalau ingin dipercaya orang, dia membisikkan kepada orang lain, aku ini diberi ilmu oleh malaikat. Malaikat yang mau ngedaekeun naon sababna? Karena orangnya juga orang yang sedang bermaksiat. Malaikat itu akan menyayangi orang yang taat kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Insya Allah kita yang ada di sini semuanya dipikanya aku malaikat. Amin ya Rabbal Alamin. Karena ibu ada di majlis taklim. Sejak tadi malaikat banyak sekali, lebih banyak dari jumlah ibu-ibu. Apa yang dikatakan malaikat selalu seperti itu. Assalamun alaikum. Selamat bagi kamu. Salamun alaikum. Selamat bagi kamu. Kenapa? Karena kamu berada di majlis taklim. Insya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Maka ibu-ibu dilanjut, ya.
Kemudian dilanjutkannya, alangkah ngerinya sekiranya engkau melihat pada waktu orang-orang dolim berada dalam kesakitan sakaratul maut. Garis bawahi. Nah, orang-orang dolim yang tadi pintar ngabohong tehnya, dia itu belum merasakan seperti apa dicabut nyawa teh. Sakaratnya tuh seperti apa. Andai saja mereka gitu tahu betapa sakitnya dicabut nyawa itu, maka mereka tidak akan berani ngabohong dia tadi. Jadi orang-orang yang melakukan kemaksiatan di alam dunia teh naon can apaleun siga kumaha teh nyerina maot teh begitu. Kita juga tidak tahu sih karena belum merasakan, tapi orang mah karena ada keyakinan karena ayat Al-Qur'an, keyakinan karena hadis Rasulullah, sehingga digambarkan dengan 2 kalimat syahadat, maka tingku yakin teh menjadi baiat, menjadi janji bagi kita, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, dan bersaksi pula bahwa Muhammad itu utusan Allah. Jadi apa yang datang dari Al-Quran kita yakini sepenuhnya. Begitu juga ketika datang dari hadis Rasul, kita yakini sepenuhnya bahwa itu kata-kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Nah, mereka itu alangkah ngerinya andai saja mereka tahu betapa sakit ketika menjelang sakaratul maut, menjelang maut, ibu-ibu. Jadi sakaratul maut teh digambarkeun teh geuningannya ku seseorang mak seperti jami nyabut tangkal sampe. Tangkal sampe, kita ceritanya mau ngambil sampe singkong itu ya. Kalau kita menancapkan pohon singkong itu pagi-pagi dicabut siang, gak masalah, polonyon we babari. Atau dicabut besoknya polonyon babari. Tapi ini dibiarin aja sehingga si akar tuh merambat kemana-mana. Sudah 6 bulan ku ibu pada dicabut, eta geuning pageuh dicabut teh. Benar gak sih Bu? Apalagi tanahnya kering, ibu-ibu mau mencabut pohon singkong itu kedah dipencuk-pencuk heula, dibanyur heula pakai air, kemudian diugat-ugat. Sesudah begitu ibu-ibu lama sekali untuk mengambilnya. Ternyata ketika polonyon teh ibu-ibu, aduh rek teu berat kumaha, beutina tos seueur. Kemudian ibu-ibu itu naonna teh akarnya udah kemana-mana. Jadi nyabut nyawa teh juga gitu. Karena itu dina tubuh kita sudah merambat kemana-mana nyawa teh, sampai ke ujung rambut ada nyawaan. Ya, di sini nih kalau orang kajenggut peres teh Bu, peres nyengir, malah aduh-aduhan ibu-ibunya seperti itu. Jangankan kita yang sudah lama hidup di dunia, bayi saja merasa sakit ketika rambutnya kajenggut. Kamari-kamari mah lihat bayi ngejenggut sorangan ibu-ibu dina eta dina TikTok. Jejeritan eta budak kunaon si orang tengah jenggut sorangan kumamana dilepas. Lucu juga ada ngaranna ge bayi. Ya, seperti itu. Jadi bayi saja merasakan kenapa? Karena eta teh geus aya nyawaan di dieu teh. Ibu titajong coba, cuma apa sih nu baloboran getih teh? Eta tamung jempol sampean tapi nameni peurihna karaos, kan seperti itu, ya. Baik dina bincurang, dina tangan, dina taar, dina pipi kita. Kalau kita lagi sehat, lagi normal, maka semuanya kerasa, oh kenapa ya sakit? Karena sadayana tos aya nyawaan. Maka ketika manusia mati dicabutlah itu nyawa. Waduh, pasti nyerina teh liwat sakit. Di tina tungtung sampean harus lepas semuanya. Sampean itu kan ada jarinya 5, kada copot itu nyawa semua. Copot dari kelingkingnya, dari jari manisnya, dari jari tengahnya, dari telunjuknya, dari jempolnya, di tangan, di kaki semuanya kada lepas. Makanya ibu-ibu sadayana tuh ada we mati teh 2 macam, ada matinya orang-orang baik, ada matinya orang-orang yang jahat. Saminta nyerina saminta. Nah ira ngaraosan. Ya belum, tapi dina hadisnya diterangkan seperti itu. Masa iya maut jami nu bager jeung nu bader harus sama? Ya enggak sama lah. Karena ketika hidup di dunianya pun tidak sama. Bagaimana orang yang baik menggunakan kata-katanya, dikir, berdoa, ibu-ibu, mengatakan sesuatu yang sekiranya bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang yang jahat ngomongnya sangeunahna we. Enggak ya, Bu? Seperti itu kan. Sangeunahna moyok batur, nyarekan batur, ngomongkeun batur, suudzon ka Allah. Dikir dia tidak, mana ada dikir. Ngadoa salat getara ibu-ibu. Jadi kalau orang menggunakan bibirnya lidahnya saja sudah beda, maka nanti Allah pun akan beda mencabut nyawa orang yang baik dan mencabut nyawa orang yang buruk.
Maka ku istilah urang mah nyabut nyawa jalmi nu bager mah sapertos nyabut rambut tina tipung. Geleser meni mudah banget ya. Rambut tina tipung pada tarigu atau pada tepung beras, rose brand atau apa itu judulnya ya. Ada rambut di situ dicabut. Kenapa ibu dicabutkan? Ibu mau bikin kue, pek tak iya rambut. Ini ada rambut dicabut, dan mudah tuh. Tapi mun nyabut nyawana zaman nudoraka itu seperti nyabut rerenteng awi dari congoknya, tahu nggak? Ya, rerenteng bambu awi itu kan sudah pajuriwat gitu tuh. Dicabut ku urang basa dituar hiji bade ngadamel pager, wah itu lama bade keluar. Nanti kenapa tos tika karait kana naon. Nah, orang yang buruk kelakuannya nanti dicabut nyawanya seperti itu. Jadinya kita disuruh milih, makanya di sini diajak tafakur alam kubur. Supaya naon eling we, yen urang teh bakal maot, rek mawa naon ka alam kubur teh? Mawa dosa, rek mawa amal, berarti kita mau bawa amal, amalnya amal yang baik. Makanya dikukumpulkan dari sekarang itu ya, dari pengajian, dari tolab ilmu, dari infak, sodako, solat ya, atau apapun itu dikekempel kanggo bekal mayun ke Allah Subhanahu wa taala ya. Alangkah ngerinya sekiranya engkau melihat pada waktu orang-orang dolim berada dalam kesakitan sakaratul maut, sedang para malaikat memukul dengan tangannya. Nah loh, garis bawah ibu. Sudah tadi ibu nyeri disabut nyawa teh. Komo ieu mah digebugan heula ku malaikat. Jadi malaikat teh ibu dak nurut we, mencek Allah ta teuheulan ta, gebugan ta. Kan ada di ayat yang lain disebut-sebut mereka itu dipukul-pukul dulu, tonggong sareng apa wajah-wajah mereka tuh dipukul-pukul sebelum dicabut nyawanya. Naudzubillahi min dalik. Seperti itu dalam tekanan sakaratul maut. Nah, kemudian setelah itu sedang para malaikat memukul dengan tangannya sambil berkata, menibengis berkatanya itu bari ngaledek, keluarkanlah nyawamu, begitu. Mencuk orang mah, hei jangan ngajago dulu ketika hidup di dunia, keluarin tuh nyawamu, gitu Bu. Baru diporongos-porongos seperti itu. Beda sekali ketika malaikat mencabut nyawa orang-orang yang baik. Pupuntenan, wahai hamba Allah, mohon maaf. Tidak bermaksud kami nibankeun ka nyeri ka salira, tidak seperti itu. Cuman saya punya tugas saja dari Allah bahwa saya harus mencabut nyawa salira, gitu mencok bahasa Sunda mah. Maka dicabut labu pelan-pelan gitu. Nah, nyeri tidak nyeri juga sih. Cuman kan nyeri itu jadi lipur karena waktu malaikat datang sanes nenggelan tongong-tongong jeung beungeut-beungeutna, tapi ningalikeun film lalakon di surga. Filmnya tuh diperlihatkan. Nih loh, kamu jangan takut, jangan khawatir. Ini loh tempat surga kamu nanti tuh, ibu-ibu. Jadi lamun urang keur aya nyeri hek dibubungna, ibu-ibu, leungit ka nyeri teh kalanongan ku kabungah nu eta. Nah, ibu-ibu, hanya kepada orang yang beriman malaikat ngabeberkeun nu kitu teh sesuai dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala. Makanya ibu-ibu jangan iman capek di alam dunia, ya biarkan dengan capek itu. Asal dengan capek tersebut ternyata engkena teh jantan kabungah kanggo urang. Orang yang ahli tolab ilmu ku Allah dibubunga. Kamu itu memang sekarang sudah habis masanya hidup di dunia, harus pulang kepadaku kata Allah. Tapi jangan salah, tuh tinggal cenah catatan kasayan di majlis taklim lagi kamu sudah banyak banget. Coba lihat ini. Bahkan satu kali datang saja ibu-ibu jaminan anak kan begitu. Sahalallahu lahu tariqan, sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Maka Allah akan memudahkan bagimu masuk ke dalam surga. Komo ieu tolab ilmu teh berkali-kali ibu-ibu, semakin dekat, semakin mudah untuk melangkah ke surga. Amin ya rabbal alamin. Jadi engke mah timang-timang we. Mun urang bade tahajud cek dina hate menila leuleus ieu teh nya. Osok kitu ibu. Osok. Mending ngantuk ini teh ya. Kenapa atuh baru tidur pukul 12? Kenapa? Pukul 12 da eta ngadamel makalah. Kayak Bu Ella itu aduh sering pisan. Obo tabuh 12. Kenapa? Karena buat besok ini harus mencari dalil-dalil yang nanti harus dicatat di nanu kita. Ada berapa di rumah yang begini enggak kehitung lagi. Ibu-ibu jelaslah mencari dalil yang pas itu kan bukan mudah. Akhirnya tuh tabuh 12 lenggut. Ibu-ibu kadang-kadang guprak di payunan laptop, kadang seperti itu ya. Ibu-ibu juga sama.
Aya nu riweuh ku ngadama makalah juga simkuring. Ari ibu riweuh naon di bumi? Riweuh apa-apa. Riweuh apa coba? Masa ibu-ibu enggak riweuh? Riweuh lah. Riweuh masak, riweuh beberes ya kan? Mereseun tempat tidur dipakai lagi amut-amutan deui beresan deui kitu jeung kitu we ngapoe teh. Tos sakitu nyese panggih jeung simut nu eta sabaraha kali. Panggih jeung bujur langsung sabaraha kali. Capek enggak? Capek. Untung kita punya babacaan hayatuna kulluha ibadatun. Kehidupan kita ini semuanya harus jadi ibadah. Makanya ibu-ibu tadi capek-capek dijalani. Ditungtungan kudu ya Allah. Mudah-mudahan kacapek abdi teh sing janten ganjaran ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mami hirup estos juga gitu nyaman lah. Ibu melakukan kebaikan nyaman. Justru nanti sebaliknya, kalau ibu tidak melakukan kebaikan, nanti ibu jadi gelisah, jadi galau. Karena apa? Takut dengan ancaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, maka ibu keluarkanlah nyawamu. Untuk orang maka dia kan nyawa tak teguna mana mah hirup teh gitu. Mencek bahasa orang dibentak-bentak, dicaci maki ya bu ya. Pada hari ini kamu akan dibalas, garis bawahi, akan dibalas ya. Pada hari ini kamu akan dibalas dengan azab yang sangat menghinakan. Menurut para ahli tafsir, ibu-ibu, hari ini yaitu hari dicabutnya nyawa dia. Kan dari atas disebut-sebut gomaratil maut, dalam tekanan sakartul maut. Jadi hari ini kamu akan dibalas. Jadi maut teh balasan, ibu-ibu ya. Bagi orang yang jelek kelakuanana, maka dengan sakartul mautnya dibalas ya kakara dicabut nyawana itu ya sakieu teh cekalote. Belum lagi nanti didagoran di alam kubur belum lagi nanti digebruskeun kana neraka. Kamu kayak gimana coba kayak rasakeun dabongan baheula sok ngajago hirup dalam dunia teh. Kitu muncul bahasa orang. Naudzubillahi min dalik. Nah, ibu-ibu dibalas dengan azab yang sangat menghinakan. Hina atau bu dihina kusaku Allah, makanya masuk karena alam kubur jadi hinaan. Karena apa? Karena disiksa terus, makanya ada siksaan alam kubur itu benar-benar ada. Kayak masuk karena neraka, dihinakan lagi. Karena surah Allah tas janji ti awana ayat surat nu kieu ning ayat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Surat naon eta teh? Masih diingat-ingat heula surat naon eta teh. Ibu-ibu. Jadi Allah itu sudah menciptakan manusia itu laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dalam wujud yang sebaik-baiknya, panggelisna, pangkasepna, pangpantesna manusia itu, ya. Jadi di dunia teh ibu kabutuhna pangseueurna sok aja. Diingat-ingat kabutuh kita itu banyak banget. Ibu masih kan aya kabutuh ayeuna? Sanes aya seueur. Seueur ya. Kabutuh teh apa banyak lah. Butuh makanan, butuh minuman, butuh pakaian, butuh tempat tidur, butuh kendaraan kadang. Ari uang butuh uang. Komo eta mah nya. Peryogi artos surah Allah tuh nya loba kabutuh manusia mah. Untung Allah bagas sok atuh. Allahus samad. Allah itu tempat bergantung segala sesuatu. Minta sama Allah. Ari minta teh Allah teh sanes amek kalah ka atoh di pentaan teh Allah mah. Semakin sering ibu memintanya, Allah semakin cinta sama kita. Makanya jangan tanggung-tanggung, minta ke Allah sing banyak. Ibunya, tuh, ay orang makan bentan mun dipentaan wae teh sok keukeuh. Leres teh Bu? Ibu gaduh tetangga, pika sebelin eta mah tetangga teh. Lamun ka imah teh kudu minta naon we? Cangkir dipenta, gelas dipenta, asbak dipenta. Pas terakhir ben we nya taplak meja. Taplak mejanya bagus banget. Ya iyalah itu kintunan tipun murid. Margi anjeunna mah gaduh toko di mana di Tasikna. Itu dia rajut sendiri loh itunya, rendakna. Oh iya ya bagus makanya. Iya berapa harganya mahal nih kalau dijual. Abdi meuni hoyong. Cenah kitu cek manehna teh. Nya atuh hayang ibu-ibu. Aya nu pribumi teh teu tiasa ngeulalkeun. Oh nya atuh da maksa mentana teh. Akhirna teh mun mangga we atuh. Ibu-ibu segala dipenta kan akhirnya jengkel dia. Makanya dikompakkeun di bumi teh nanti kalau ada si ibu eta assalamualaikum tong dijawab begitu. Ya. Maka datang ke si ibu eta teh assalamualaikum teu dijawab. Padahal mereka ada loh di rumah semua ya. Kulinting ka dia assalamualaikum. Dua. Tos assalamualaikum teh seep 3.
Kalau kita bertamu tidak ada yang nyaut, berarti kita tidak diizinkan masuk. Pulang aja lagi. Ai si ibu nu tadi kakeuheuleun jauh kulimpen ka pengkar, barang digucrakeun teh dikunci. Oh, ieu geuningan teh dikunci, meni jara rempe wae nya. Abdi salam geus ka ditu ka dieu teh puguh ngahaja sabab lamun datang rek menta deui si eta mah. Ya Bu ya. Nah, ibu-ibu, eta tapi kesebeleunya. Kitanya juga kalau dipenta terus kan jadi terido, tapi Allah bukan begitu, sok menta sing seueur kayak ku kaula dibere, ya. Nah, manusia yang begitu sudah disempurnakan di alam dunia teh ari ka akhirat dibalikeun summa radadnahu asfala safilin. Terus ku kami dibalikeun tak saha eta manusia teh asfala ka tempat nupang handap-handapna, nupang enteng-entengna, nupang hina-hinana. Asfala safilin teh pangrendahna, panghinana. Apa itu neraka? Ialah neraka teh kan tempat pangawon-awonna. Ai baheula sagala ceuyah, wah harta di mana-mana. Dihormat orang, dipupujukeun, dipuji-puji, ari maot kusak kana neraka hina dia itu, ya. Jadi artinya pelajaran bagi kita, urang mah tong ngahinakeun diri. Lamun ku Allah diparentah sok salami urang kiat ngagugu. Rasul pun nya kitu karena urang parantos ngaku dina diri bade nuturkeun jejak saha Allah sareng Rasul, kan begitu, ya. Maka ibu-ibu kadituna ditambihan pada hari ini kamu akan dibalas dengan azab yang sangat menghinakan karena kamu mengatakan terhadap Allah perkataan yang tidak benar, ngabohong teh anu tadi, ya. Karena orang itu orang yang tidak jujur sama Allah, ngabohong, jijieun gitu, ngarang-ngarang, ya. Karena kamu menyombongkan diri terhadap ayat-ayatnya. Kan cek manehna tadi kayak abdi bakal nyieun ayat, wah anu bisaeun nyieun ayat teh. Ditantang ku Allah ge sok anu bisa menyieun saayat anu mirip, jangankan anu sama anu mirip ge teh anu bisaeun. Ahli bahasa sekalipun teu bisaeun nyieun ayat Al-Qur'an mah. Kenapa? Karena ayat Al-Qur'an mah indah dibaca, indah diterjemah, indah diamalkeun, dan bacaan Al-Qur'an itu akan ada jaminan-jaminan khusus. Ari nulis bahasa mah ku bahasa Arab moal aya naon-naon, makanya tong nangtang. Cek Allah tajam anu kitu bakal dibales di mana? Di alam kuburna ge bakal disiksa seperti itu, ya. Mangga ibu-ibu dihandap ayat deui ya, ada ayat deui tapi ayat nanti dibahas ku ulama, ya. Dimasukkan karena satu hadis. Jadi bahasan ayat dimasukkan karena hadis. Maksudnya nerangkeun eta ayat teh naon maksudna, diuningakeunana dina hadis Rasulullah, ya. Dari Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, beliau membicarakan mengenai firman Allah Ta'ala. Nah dibahas nantinya eta firman Allah, berarti firman Allah mah ayatnya orang awas heula, tangke aya pembahasan di bawah. Sok diawas deui ayatna. Yutsabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudhillullahu adh-dhalimin wa yaf'alullahu ma yasha. Allah meneguhkan iman, garis bawahi. Allah meneguhkan iman. Jadi kalau di ayat ini disebut ada iman yang teguh. Berarti kalau dibahas iman yang teguh, aya iman anu henteu teguh. Berarti mafhum mukhalafahnya. Nu teguh teh begini, berdiri tegak, teguh, kokoh. Tapi aya iman anu leok sana, leok sini. Aya nu kitu Bu. Iman teh luak leok, ngiringan kanu katingali. Batur kawetan bring, kawetan bari teu ngarti. Batur kakidul bring, kakidul bari teu ngarti. Kayak pucuk awi, tahu enggak pucuk awi? Pucuk awi katebak angin, luak leok ngiringan angin. Tapi teu ngarti teh ngaleokna terek naon. Nah, ada manusia hidup di alam dunianya teh seperti itu. Jadi hirup teh ngiringan we ka batur bari teu ngarti. Ya manu iman mah bukan begitu. Bade bergerak, ibu-ibu dipikirkan, ieu teh pisalameteun picilakan. Bade tuang ngahuap bismillah heula da inggis jadi cucuk neraka teu bismillah heula teh. Bade ngahuap dipikirkeun, ieu teh halal atawa nepi haram.
Ya, bahkan mau memberi juga dipikirkan, ia memberi tak itu pisayeun atau pipi awoneun. Oh, ieu teh abdi teh mere tapi nah hate teh ruksak hayang kapuji. Kumaha cek anjeunna, aduh jangan sekarang. Nanti diluluskan dulu hatinya. Karena ketika kita memberi hayang kapuji berarti tidak karena Allah. Apapun dipikirkan ku jalma anu iman mah, ya. Nah, di sini teh cenah Bu, Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh. Iman teguh, ucapan lagi jadi teguh. Jadi iman itu kan dibagi-bagi, Bu. Ada iman dengan caritaan, ya. Ada iman dengan hati, Bu. Ada iman dengan seluruh anggota badan. Jadi orang yang beriman mah kelihatan dari apapun juga. Omonganana siga kumaha. Pemikirannya kayak gimana, usahana siga kumaha. Semua orang yang beriman selalu ada aturan. Karena apa? Karena sadar bahwa hidup itu memang diatur dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa ibu bade tuang bismillah heula? Pilih gitu. Ya antawis harta nu dihuapkeun teh aya anu kirang beres. Tapi kita tidak tahu di saha ieu harta teh. Buat turunan ti indung, alah ternyata indung teh baheula kungsi milari hartana teh awon. Maka urang mah teu apa, terang-terang diwariskeun ka urang. Maka bismillah cek urang teh bade ngaleueut teh hartana tadi, maka insyaallah dengan bismillah teh ibu-ibunya dileungitkeun dosana teh. Makanya ucapan dzikir itu dicana ka mana-mana. Ibu nuju seueur artos dzikirna kumaha? Alhamdulillah. Dompetnya dibuka, tinggal nu abu-abu rawing, kumaha bacana? Kumaha? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Mamah saha anu pupus dompet cecek. Tapi paling tidak lah orang yang beriman tuh kelihatan yang ngomongnya tuh teratur. Maka itu diucapkannya mau Allahu Akbar kayak mau la ilaha illallah, mau la haula wala quwata illa billah, doa-doa dzikir-dzikir itu memenuhi sepanjang kehidupannya. Kenapa? Karena dia sadar dengan seperti itu hirup bakal selamat, ya. Makanya ku Allah diteguhkan keimananana, ya. Oleh karena tasak muncul doa nuki Allahumma tsabbit ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika, gitu kan. Wahai yang suka membolak-balik hati, saha eta teh Allah. Tsabbit qalbi, mugi tetepkeun hati abdi ala dinika dina agama Gusti. Jadi ulah luak leok jiga tadi teu puguh tujuan hirup teh. Sakapeung ibadah ka mana? Ka masjid berjamaah. Sakapeung ngaleueut arak, aya nu kitu? Aya. Beri ngabreng ka pangaosan, tempo judi, miluan judi. Hirup tetep teu aya pamilih kumaha eta teh tidak punya tujuan. Padahal orang gaduh tujuanana teh geuning inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya orang mah punya tujuan hidup teh nya. Sok mangga ka dituna teh cenah Bu, ditamihan. Di dunia dan di akhirat. Jadi iman teh teguh tidunya dugikeun ka akhirat ibu-ibu. Berarti sejati ya imannya teh. Tapi milik dengan sejati. Buktinya dia sampai masuk ke dalam surga. Kok bisa seperti itu? Karena imannya teguh, tegedag keinginan. Menghadapi masalah apapun tetap saja mancok ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya tadi banyak ucapan-ucapan yang dia tahu. Kalau lagi bunga ucapan naon, lagi susah ucapan naon. Murukana Allah teu ngadangu, kan Allah teh samiun, maha ngadangu. Alimun, maha mengetahui. Basirun, maha melihat. Jadi sikap tindakan kita, ucapan kita sehari-hari tadi teropong terus sama Allah, ya. Makanya Allah tinggal menjanjikan kayak mun ka akhirat ieu jalma bakal asup ka surga naon gitu, ya. Mudah-mudahan kita seperti itu Ibu. Amin ya rabbal alamin, ya. Dan Allah udah milih jalan dolim cek Allah nyapek we atuh. Yang kitu mah nya. Dan sebenarnya mah Bu kembali lagi kepada kita. Allah bisa murah, ibu-ibu memberi terus kepada kita karena kitanya gesok memberi ka batur. Aya jami pedit tapi sok aya jami nu pedit. Aya hitungan manehna mah segala-segala dihitung. Segala-segala dihitung. Tapi kan kamar tua namut artos ge habeun we ditagihan hitungan pisan. Era atuh bikeun kami toha teh lain ditagih wae nya beunnya.
Seperti itu. Maka surah Allah ge pinter menyempitkan rezeki zaman nu pedit-peditan deui we. Zaman nu sombong ku Allah disombongan deui we. Allah mah tinggal menunggu sikap kita. Makanya tadi teguhkan keimanan dari hidup sampai mati. Tah Allah akan menyesatkan orang yang dolim tanu mana anu teh eling-eling dugi ka maot teh anggarna kitu, maka ku Allah disesatkanlah ya, dan Allah wenang untuk berbuat apapun karena Allah mah pemilik dunia dan akhirat ya. Palihanap Al-Bara bin Azib mengatakan ngomentaran ayat nu diaos ku urang nembe. Saur Al-Bara bin Azib teh cenah nazalat fi adabil qabri. Ayat ini turun untuk menjelaskan adanya siksa kubur. Garis bawahi. Untuk menjelaskan adanya siksa kubur. Jadi anu tadi disebutkan nya ku Allah bakal disesatkan, bakal disiksa itu adalah ibu-ibu di dunia terus ke akhirat nanti nyambung termasuk juga siksaan alam kubur. Bakal aya eta ya. Terus kapalihan handap ibu-ibu aya hadis nyambung kana nu tadi. Fil qabri idza qila lahu man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Tah kapenak hadisna ya. Kan ibu suka begini geningan sok ditaros bu ari di alam kubur patarosanana naon? Ari ibu mah sok opatnya. Man rabbuka hiji. Man nabiyuka siapa nabimu? Ma kitabuka apa kitabmu? Kitu urang mah. Man imamuka saha pamimpinmu cenah. Makanya diapalkeun teh ku ibu-ibu teh. Abi mereka hafalkeun we. Nanti kalau ditanya tinggal menjawab pikiran teh. Gak bisa menjawab dan ngajawabna ge amal eta mah atuh. Misi ngapakeun ti ayeuna ari maotna goreng akhlak mah ibu geus pegat deui wae eta teh ilmu nu tadi teh. Maka diapalkeun teh enak keneh man non tadi teh nu kahiji rabbuka. Man rabbuka mun ditaros kitu cenah Nabi bade ngawaler Allah. Man rabbuka saha pangeran anjeun? Allah. Wa man nabiyuka saha nabi anjeun? Nabi Muhammad. Ma kitabuka naon kitab anjeun? Cenah Al-Qur'an. Pas nu terakhir man imamuka saha pamimpin anjeun? Jokowi. Cenah kitu ngajawabna teh. Weh salah ya. Nah ibu tidak bisa dihafal-hafal. Tapi dina hadis ieu mah da sanes opat, patarosan teh tilu tuh makanya orang teh kadang ngulik, ya hadisnya teh aya teu sih. Ternyata aya patarosan tadi teh mirip tapi mung tilu di dieu mah. Coba ya. Di dalam kubur akan ditanyakan, kasih nomor kahiji siapa Robmu? Sok ta nomor hiji. Rob teh Tuhan. Saha pangeran anjeun? Ditaros teh kitu. Nu kahiji. Nu kadua apa agamamu? Tah. Naon agama maneh teh? Ditaros. Nu terakhir siapa nabimu? Kalau ibu ditaros gitu tiasa ngawalar moal engke. Gumantung ibu maot husnul khotimah apa suul khotimah? Kalau maotna suul khotimah jangan-jangan patarosan kubur ge geus poho deui hese. Karena yang menjawab itu adalah amal, ya. Amal kita yang baik. Nah, upami ayeuna ditaros mah babari itu teh sesuai dengan doa kita pagi-pagi. Raditu billahi robban wabil islami dinan wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan. Kan ibu sok ngadoan kitu enjing-enjing tadi ngadoan teh enjing-enjing buah hilapnya tadi teh. Da kita boela tadi teh ka pasar di pasar teh meni aduh jeung jara lebrok jeung naon jadi hilap ngadoan teh. Pada tiap pagi eta teh doa tiap pagi. Jadi jangan menunggu ke pasar dulu atau seueur nu ngarewong tos ka pasar mah. Waktu ibu mau kakeun hordeng teh sarelek hordeng pagi-pagi di talian tah langsung berdoa raditu billahi robban Gusti abdi ridho tadi pangerananku Allah tuh wabil islami dinan abdi ridho teh di agamaanku Islam wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan sareng abdi ridho pisan di nabianku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ibu-ibu nu ditanyakeun di alam kubur teh eta yang kita baca setiap hari. Jadi bagaimana ceritanya kalau dia tara maca doa eta? Jangankan berdoa, salat na ge tara manehna mah. Salat tara, mun istri nutup aurat ge henteu, maca Quran teu bisa di busadana. Jadi ngadoa pagi-pagi teh enggak ada dia mah.
Makanya engke pas ditaros teh kelimpungan, aduh mahanya naonnya jawaban teh. Kan ada orang yang ngedek-dek ditanya teh, la adri aku tidak tahu. Aku tidak tahu ditanya teh anu kitu nya. Mudah-mudahan orang mah lancar. Sabab nu ngajawabna amal kasayan. Amin ya rabbal alamin. Sok, sekarang ada apa lagi di neraka teh? Di neraka, di alam kubur teh. Lao naja ahadun min dhammatil qabri la naja Sa'd bin Mu'adin walaqad dhammatan summa ruhi anhu. Ya, ruhi anhu. Ruhiya dian bu diharokatan summa ruhiya anhu. Ulangi, lao naja ahadun min dhammatil qabri la naja Sa'd bin Mu'adin walaqad dhammatan summa ruhiya anhu. Jikalau ada seorang yang selamat dari penyempitan kubur, garis bawah ibu penyempitan kubur. Jadi ibu-ibu jangan salah nanti di kuburan teh bu, tos dilebetkeun si mayit kadinya. Yang ibu tahu kan si mayit itu pasti acupna teh enggak mewah-mewah banget, kain kapan, masa kitu-kituna, ya. Di talianna saberiji talina. Oke, emot-emot talina saberiji. Emot-emot deui asa hilap deui talina saberiji. Mayit itu kan di kain kapanan, terus di talinya ada berapa? 4 ya. Hiji dina dia tanah kukuncungan di dia ya. Eta teh mun ku barudak masuk digambarkeun kita menjadi pocong lulumpatan kita gacolokan. Nganggo kain kapan. Cerita bohong eta mah nya, cerita bohong kayak aya pocong segala nya. Di talian di hiji, terus di bawah sampean 1. Terus di lutut 1, kemudian di dada 1. Jadi 4. Tapi aya oge sih anu nyebatkeun 5 di talina ya. Tapi anu seueur pisan pendapatna nyaeta 4. Ta eta teh. Terus talina diudarkeun teu? Diudarkeun. Makanya lamun nalian tong tali lepas, tali yang bisa dibuka kembali. Yang menjadi pertanyaan kenapa itu tali kok dibuka lagi? Karena eta mayit bakal dihudangkeun sebentar ditanya nu tadi. Aduh mengerikan banget. Culang cileung rek minta tulung ka sahaya. Suami tidak ada, anak tidak ada, ibu bapak tidak ada, apalagi tetangga. Sorangan cuang cileung. Berada di rumah mewah bukan? Dina taneuh nu teu aya janelaan, taneuh nu teu aya pantoan. Tapi yang paling mengerikan ketika mayit dikubur, tos ditaros, terus digolerkeun deui, maka eta si dinding taneuh teh ibu-ibu maju terus ngagencet orang yang tadi. Aduh, astagfirullahaladzim. Tah ibu-ibu menyempit alam kubur teh. Jadi jangan salah. Sadaya jamin dikubur bakal ngalaman kitu. Jadi digencet heula ku taneuh teh kanan kiri itu. Mengerikan ibu-ibu. Tuh, kumaha eta kadituna ibu-ibu, bahkan sampai anak kecil ge digencet sami nu tos maot teh. Jami nu saleh, nu takwa, haji, nu tos umroh semuanya digencet heula. Makanya urang geuning sok ngaduakeun nih anu maot teh, mudah-mudahan diridhoi Allah, diberi pengampunan, dilapangkan di alam kuburnya, sok anu ngadoa kitu nya. Dilapangkan teh dilegakeun. Sawangsuna tina disempitkan. Tapi gimana eta teh selamanya bakal sempit begitu? Ternyata tidak ibu-ibu. Tangke teh mun tos digencet kitu teh, ibu-ibu tergantung dia orang baik apa enggak. Maka kalau orang baik eta si taneuh jadi maju deui, majunya dalam arti lapang, longgar belang. Aya nu kitu. Kenapa? Karena ibu-ibu tertolak dengan amal bagusnya. Jadi si tanah teh tidak berani ngegencet terus-terusan karena dia membawa amal yang baik.
amanah teh amal soleh. Makanya ibu-ibu mun orang maca dina ayat Quran teh sok dibahas-bahas illal ladina amanu wa amilus solihati fa ada teh ya. Nu bakal selamat teh kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Jadina ibu-ibu kedah beramal soleh urang teh supados tiasa nolak gencetan tanah kuburan ya bunya seperti itu. Muncak orang masa iya sih orok digencet, kan orok itu nggak punya dosa iya kan. Mohon asana digencet sadayana, tapi lamun eta si orok digencet terus digencet teh tiba-tiba ngolesen deui si tanah teh merenggang dan blang we jadi lapang. Bunya seperti itu. Ya bunya. Nah, sok de dia ya aya diteraskan. Ada seorang nama teh Muad. Naon tadi teh Sa'ad bin Muad ya. Jikalau ada seorang yang selamat dari penyempitan kubur, andai saja seseorang harus selamat dari penyempitan kubur, maka yang harus selamat itu adalah ya nama yang ini, yaitu saat tadi teh saha namanya teh Sa'ad bin Mu'ad. Garis bawah iku ibu atuh Sa'ad bin Mu'adna. Ulangi, jikalau ada seorang yang selamat dari penyempitan kubur, niscaya Sa'ad bin Mu'ad. Garis bawahi, Sa'ad bin Mu'ad lah yang harus selamat dari himpitan alam kubur. Kenapa gitu? Ada apa dengan Sa'ad bin Mu'ad? Ternyata Sa'ad bin Mu'ad itu adalah sahabat Rasul yang luar biasa amal solehna. Ibunya? Tuh, Sa'ad bin Mu'ad amal solehna luar biasa. Maka kalau saja ada orang yang harus selamat dari himpitan kubur, maka Sa'ad bin Mu'ad lah yang harus selamat teh. Margi Sa'ad bin Mu'ad mah amanah saya pisan. Itu maksudnya teh, ya. Nah, akan selamat katanya. Akan tetapi sungguh kuburnya telah disempitkan dengan sangat sempit. Mu'ad teh. Jadi Mu'ad ge ngalaman heula digencet heula sangat sempit. Oh ibu-ibu ungap sesak begitu ya. Nah kemudian dilapangkan setelah itu untuknya. Yang tadi Sa'ad bin Mu'ad terus digencet teh si tanah teh ibu-ibu naon mengalah lagi terus nebihan akhirnya selamatlah. Kok bisa Sa'ad bin Mu'ad selamat? Sabab Sa'ad bin Mu'ad jami anu seueur pisan kasolehanana. Jadi kalau ibu bertanya kumaha Bu Ela abdi meh salamet tina himpitan kubur, beramal yang banyak, yaitu amal yang soleh. Sok mangkon kene aya kasempatan hirup dalam dunia benerkeun ieu teh laku lampah teh. Bilih awon kene salat sok sing husu, ulang ngalamun wae keur salat teh. Tolab ilmu ge sing husu. Ulah angkat ka pangaosan, tapi na pangaosan ngobrol wae moal jadi naon-naon atuh. Sok atuh tah milari harta sing bener. Mun harta parantos bener ke ngaluarkeunana ge sing bener oge. Jadi semua diperbaiki demi apa? Demi bisa menyelamatkan diri dari himpitan alam kubur, ya. Sok Bu ditamih dibalikeun kertasna. Tentang Sa'ad bin Mu'ad masih berlanjut ya. Sa'ad bin Mu'ad radhiyallahu anhu di alam kubur. Tuh. Hadal ladzi taharraka lahul arsyu wa futihat lahu abwabus samai wa syahidahu sab'una alfan minal malaikati laqad dumma dhammatan summa furrija anhu. Ila lakon Sa'ad bin Mu'ad kene. Inilah yang membuat aras teh Bu nyaeta tempatnya Allah. Allah teh kagungan tempat namina naon? Aras. Di mana aras teh? Di mana? Ira ka ditu. Jadi di balik langit yang ketujuh teh ada aras. Kada bilih lepat nyebatkeun uras ibu mah. Uras manusok dituang ku ibu eta uras. Ieu mah aras ya. Allah teh kagungan tempat calik namina aras tuh udah ada di balik langit ketujuh. Ya bunya. Tah ieu waktos Sa'ad bin Mu'ad pupus ibu-ibu. Bakatingku harum-harumna nama Sa'ad bin Mu'ad. Ia ada sesuatu yang terjadi aneh luar biasa. Aras kagungan Allah bergerak ibu-ibunya. Dalam rangka kagum kepada Sa'ad bin Mu'ad. Kagum kataji. Maka ada sesuatu kejadian basa pupus anjeuna aras tempat salikna Allah saja bergerak. Itu satu. Yang keduanya ditambahkan ibu-ibu. Nu kadua nama naon cenah? Pintu-pintu langit dibuka. Tah, pintu langit dibuka.
sanes hiji nu dibuka teh, ibu-ibu seueur pintu-pintu langit dibuka menyambut kedatangan Sa'ad bin Mu'adz karena pupus teh pada waktu itu. Jadi Sa'ad bin Mu'adz orang yang sangat baik. Aras tempat salik Allah wae bergetar, pintu-pintu langit saja dibuka, ibu-ibu, dan satu lagi cenah, dan disaksikan oleh 70.000 malaikat. Garis bawahi, Masya Allah, merinding ibu-ibunya. Disaksikan oleh 70.000 malaikat waktu Sa'ad bin Mu'adz pupus. Kenapa sampai disebut seperti itu? Istimewanya sosok orang yang tadi. Tapi anggar tos lebet karena liang lahat mah digencet heula. Itu teh bandingan komode urang, ya Allah, yang tidak sabaran. Ibu pernah amak-amakan di bumi? Berapa kali? Banyak. Kan tadi di Taros pernah, sering gitunya. Ibu kukulutus tos ica tacan. Kukulutus tos ica tacan. Aya kene. Terus aya nu panas baranan, aya nu sirik pidik, jail kaniaya, hirupna tadi alam dunya teh. Komonya mun jalma hirupna jiga kitu. Sa'ad bin Mu'adz saja orang yang terhebat seperti itu, karena hebatnya teh naon basa pupusna aras Allah bergetar, bergerak. Terus pintu-pintu langit dibuka dan disaksikan oleh 7.000 malaikat, 70.000 ya. Disaksikan oleh 70.000 malaikat. Sungguh ia dihimpit dan dijepit oleh kubur tuh. Akan tetapi kemudian dibebaskan. Jadi harapan orang teh kitu. Memang tos dihimpit heula da sadayana eta mah dipukul rata we. Jami nu tos maot dilebetkeun kana liang lahat mah tah menyempit heula. Ngan engke eta teh salamet jeung henteu dibuktikeun ku amanah. Karena Sa'ad bin Mu'adz mah amanah seueur pisan, maka sesudah dihimpit teh tiba-tiba ngolese deui si taneuh teh sehingga menjadi lapang kembali. Mudah-mudahan urang ge jiga kitu. Amin ya rabbal alamin ya. Taena nah hiji deui di palihandap. Di palihandap mah lao aflata ahadun min dhammatil qabri la aflata hadas sabiyu. Ibu hakna digentos ku fathah berdiri. Da. Hakna panjang. La aflata hada. Hakna dipanjangan ku baris berdiri. Dirobi. Sapertos mad tabi'i. Sapertos mad tabi'i hada. Ya. La aflataha hana panjang, pamanjang nata 2 harokat digentos ku fathah berdiri. Kalau ieu mah kan macana hada, ieu mah dahana ponok, padahal hana teh panjang hada, ya. Hana 2 harokat, dana 2 harokat. Hada beda ya. La aflataha das-sabiyu. Jikalau seseorang selamat dari penyempitan kubur, niscaya selamatlah bayi itu. Ya, tuh bayi wae nu teu gaduh dosa dihimpit deui wae. Lamunnya bisa nyalametkeun diri tina himpitan kubur, nu pangheulana salamet teh kudu bayi nu tadi, karena bayi mah tidak pernah berbuat salah. Tapi teu lupas anger bayi ge dihimpit heula, tapi tiba-tiba himpitannya menjadi merenggang-merenggang dan selamat. Bayi mah salamet teh kunaonna karena maot teu nyeunap dosa da alit keneh pisan. Ari Sa'ad bin Mu'adz mah kunaon salametna teh karena kagungan amal soleh nu seueur pisan. Seperti itu. Tanyakan kepada diri sendiri, ari urang mun maot ayeuna gaduh amal naon? Ya, sudah baguskah ucapan kita? Sudah baguskah hubungan kita dengan Allah? Atau hubungan kita dengan masyarakat, atau dengan keluarga, atau dengan siapapun? Tos saya teu acan. Geus apik acan melari harta, tuh. Geus mineng teu ngaluarkeun harta, tuh kan bakal ditanya itu semua. Mencari hartanya ditanya, mengeluarkannya juga ditanya. Sudah umroh belum? Sudah berkali-kali. Ikhlas henteu? Hayang kapuji. Aya apa kitu? Umroh berkali-kali tapi hayang kapuji. Geus kurban acan tiap tahun. Tapi lamun di orang ngumpulkeun sapi atanapi doma ti awana taradaek manehna mah. Kayak abdi mah bade dina dintenanana dituntun ku abdi langsung. Si horeng geus aya niat ameh batur naringali betapa lintuhna doma nu manehna.
Ketika ngariung ibu-ibu hek orang ditaksir kana sanes teh. Cing Bu tinggal pangageungna doma nu mana. Ieu patah nu pangageungna aduh nu sehat mun hebat kitu. Nu abdi eta teh. Tah, leungit lah ganjaran teh nya Bu nya. Jadi apapun harus karena Allah. Seperti itu Bu nya. Mangga ibu-ibu kadituna hartosna langsung ya. Sesungguhnya hari Jumat adalah di antara hari-hari kalian yang terbaik. Garis bawahi. Hari Jumat teh di antara hari-hari teh yang terbaik. Berarti dibandingkan Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Nah, itu nupang saya teh hari Jumat. Ya hari naon ayeuna? Hari Selasa. Tunggu Rebo, Kamis, Jumat. Mun urang dugi kana dinten Jumat eta teh hari yang terbaik. Makanya naon teh ngamakeun nu kasayan teh dilipatkeun dina hari Jumat mah. Ya, tah ibu ya hari Jumat teh hari-hari yang terbaik. Tapi aya parentah ti Rasulullah supados hari Jumat teh lebih baik nilainya, maka perbanyaklah sholawat kepadaku pada hari itu. Saur Rasul teh. Jadi hari Jumat teh kedah seueur bersolawat. Kasaka Rasulullah naon bersolawat teh? Bersolawat teh naon? Ngadoakeun ka Rasul teh nu kumaha teh ya? Aya nu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim dan seterusnya. Shalawat nu kadua nyaeta maca doa sesudah adzan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati wassalatil qaimati ati Muhammadani dan seterusnya. Shalawat yang ketiga adalah ucapan kalimah sallallahu alaihi wasallam. Ketika nama Nabi disebutkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu berarti tiap dinten Jumat teh sok perbanyak tah bersolawat teh nu mana we. Atuh bae lah hoyong solawat Allahumma sholli kumaha nya sing seueur we salat sunatna pada hari itu. Salat sunat duha kan ada pilihan tuh, ada 2, ada 4, ada 6, ada 8. Nu kaanggo nu mana? 2 kene nya sok engke mah Jumat engke cobian atuh nu 8 sok. Karena kalau 8 berarti ibu-ibunya kita banyak apa? Kebaikan. Nu 8. Ke salat eta, ke deui salat rawatib, salat tahajud, ada sholat tahiyatul masjid, pokoknya mah seueur dilaksanakan sadana, jelas akan banyak membaca Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua adzan teh ibu 5 kali lah adzan mah. Waktu adzan subuh sok waler tuh teras ngadoa. Kumaha Bu Ella da abdi mah cenah hoyong seueur naonna ngadoana. Maka abdi mah tiap adzan diwaler. Ngong pali dia Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar hayya ala sholat atuh lieur atuh kitu mah ambil satu aja ya ambil satu aja. Kita suka berjamaah di masjid mana nih? Oh di masjid ini adzan di dinya waler nu eta tasawuf di waler nu ngadoa Allahumma rabba hadhihi dan seterusnya. Nah yang paling banyak kesempatan untuk bersolawatnya eta ngucapkeun kalimat sallallahu alaihi wasallam. Eta mah babari, kumaha babarina maca hadis sing seueur. Jadi mun ibu seueur makalah di rumah, seueur kana ibu nu kieu nu teh simkuring seueur. Seueur, sok diaos. Sok diaos tara di bumi tara. Apal tuh ongko paling seueur sholawat baca deh ya. Ku ibu tadi kapingan di luhur natenya. Misalnya kalau ngawas sekarang di sini As-Sofia tanggal sekian bulan sekian tahun sekian. Tah, kata ibu teh banyak kenang-kenangan ya Allah, berarti abdi ngawas di As-Sofia teh tos 6 tahunnya bisa begitu. Tapi engke jadi era sorangan teu apal-apa 6 tahun. Ya. Da simkuring sok nyebatkeun ari apa mah da sanes kanggo urang atuh apa mah kanggo budak ngora. Kalau ibu mah wios teu apa ge asa ngarti. Mun ibu mulih di pangaosan seueur PR terus diperbaiki salatnya berarti itu mengerti. Cara mengerti dulu mah pakai kerudung teh pungsat nganggo kerudung teh. Tunggu saeutik pun nu katingali. Cengkat sakedik ieu tak katingali. Ayeuna mah lebar pakai kerudungnya berarti ibu mengerti. Mun ditaroskeun tentang ayatna cing Bu, ari ayat nutup aurat teh naon teuing teu apal nya Bu nya.
rios teu apal oge da sakamampuna tapi ngarti. Tah itu jauh lebih baik daripada apa. Kalau Bu Ella boleh bertanya ke ibu-ibu, ibu tos apa sabaraha juz Al-Qur'an? Sabaraha juz ya. Sur ibu teh aduh abi mah sanes 30 juz. Paling oge juz ka 30. Masya Allah ibu, apa juz ka 30? Sapali cenah. Oh iya. Apa itu? Sabangsa ningkul-kulan. Tamihina atau ina sareng wal asri tegep pisan mentos maca eta teh nya. Tapi ku ibu teh ke tengah sakedik-sakedik atau sakedik-sakedik we nu apa nu marada pararonok ayatna. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadzakkaru fatanfa'ahu dzikra. Tuh. Diapakeun dina salat neme sakitu Allahu Akbar sarokaateun lumayan nya. Naon deui sok surat wan nazi'at an-nazi'at. Wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa falmudabbirati amra. Allahu Akbar. Lumayan sakitu oge. Sok ibu kitu tara. Pami apa mangga? Apa 5 ayat sok we 5 ayat. Wah, abi mah apa cenah? Surat Nuh, surat Maryam, tapi 5 ayat tina awal. Wiyo sakitu oge. Sakitu ge sudah uyuhan. Upami ibu sempit waktosna salat tahajud saayat-saayat we, ya. Tos walad dolin teh na rakaat kahiji. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu Akbar. Ponok teuing sakitu mah. Ponok teuing sakitu mah nya. Tambihan atuh sakedik. Ibu-ibu sadayana dina Islam mah ibu-ibu mudah, tidak ada yang susah. Jadi Allah itu memberi peluang mudah pilih aja yang mudah ya. Mangga ibu-ibu dipalih handap mana tadi teh. Sampai mana tadi Bu? Karena sesungguhnya sholawat kalian disampaikan kepadaku. Jadi Rasul sok banyak bersolawat. Nanti solawat kamu itu sampai kepadaku. Dugi teteka Rasul solawat teh. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, ibu naon nyambungna gara tadi nuju ngabahas bab alam kubur jigikana solawat. Naon si nyambungna? Ternyata di bagian pengkerna. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana solawat kami sampaikan kepadamu sementara engkau telah meninggal? Untuk bahasa orang kumaha dugina sholawat abdi ka salira. Kan Rasulullah sudah meninggal. Kayak kita tuh omongan kita akan begitu. Kan kita mah ada di akhir zaman bersolawat. Nah maka dugi ka Rasul kan Rasulullah tos maut gitu kan ya. Maka di sini ada jawabannya. Sesungguhnya Allah tabaraka wa taala telah mengharamkan jasad para nabi atas tanah. Garis bawah ibu. Jadi para nabi mah ibu-ibu sadayana teu digencet heula. Masya Allah ya. Para nabi mah teu digencet. Naon margina tanah juga merasa haram untuk menyakiti tubuh para nabi. Masya Allah ya. Tak kapenakna teh ti dieu. Jawabanana teh ada yang beda. Siapa yang beda itu? Para nabi. Kenapa para nabi dibedakeun? Atuh da tugasna ge beda ti urang. Siapa nu dibaledogan teh ku umatna nabi. Siapa yang disebut tuding-tuding orang majnun nabi. Siapa anu ibu-ibu dicilakakeun para nabi dan rasul. Mereka tuh ditantang habis sama mereka. Makanya dihadiahanana ge naon luar biasa ya. Naon surga-surga yang berbeda, di alam kuburnya juga berbeda. Nyambungnya seperti itu hebatnya para nabi ibu-ibu ya. Jantan ari urang mah sadayana bakal dihimpit heula, tapi tadi ada solusi. Solusinya apa? Yaitu kita punya amalan yang baik, karena dengan seperti itu si alam kubur nu sempit bakal merenggang kembali, ya seperti itu. Mangga kapalihanap surat Ghafir. Surat Ghafir teh surat Al-Mu'min, bonya ulah parebut ibu teh dina Quran ibu ayatnya surat Ghafir.
aya dina Quran ibu hiji deui data surat Ghafir ieu mah nya. Puguhan Ghafir teh sami sareng Al-Mu'min ya. Bade Al-Mu'min bade Ghafir sami eta keneh ya. Yaitu surat ke-40 ayatna ya 2, 45 sareng 40 sok aos ibu-ibu. Bukti bahwa siksaan kubur teh aya. Di dieu saha nu disiksa teh? Fir'aun dan keluarganya. Coba ibu-ibu diaos heula. Fawaqahullahu sayyiati ma makaru wa haqa bi ali fir'aun wa haqa bi ali fir'aun su'ul adab an-naru yuraduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yauma taqumus saa'ah adkhilu ala fir'auna asyaddal adab. Maka Allah memeliharanya dari kejahatan tipu daya mereka. Maksudnya teh bu anu berjihad di masa Fir'aun adalah Nabi Musa. Nabi Musa sampai diudag-udag ke mana ke Laut Merah, tapi ku Allah dijaga ya, dipelihara. Terus Allah membinasakan Fir'aun dan kawan-kawannya. Maka Allah memelihara dari kejahatan tipu daya mereka. Nabi Musa ibu-ibu dilindungi tinuju orok keneh atuh ya. Nabi Musa kan harusnya dibunuh karena seorang Fir'aun ketika ada seorang ibu melahirkan anak laki-laki, bunuh saja itu bayinya. Tapi eta Musa lolos ibu-ibunya, udah dipalidkeun geura ka sungai. Kapenna ku Fir'aun rek dibunuh saur Aisyah, saur Asia, ulah dibunuh. Mending oge orang kukut ya budak teh sina jago perang. Nanti kalau ada yang akan meruntuhkan negara kita, perangan ku anak orang puguh eta nu bade ngaruntuhkeun teh siapa? Musa alaihissalam. Dijaga we terus ibu-ibu karena manusia kadedeh Allah nya. Tos kitu ditamihan. Sedangkan Fir'aun beserta kaumnya garis bawahi. Sedangkan Fir'aun beserta kaumnya dikepung oleh azab yang sangat buruk ya bonya. Fir'aun sareng anak buahna sareng kaumnya. Ari kaum Fir'aun nu dimaksud teh nu baheula unggul atawa nu ayeuna kalebat. Anu bakal disiksa sareng Fir'aun teh nu baheula unggul atawa nepi ayeuna. Da ayeuna ge seueur pangikut Fir'aun aya poso. Semakin hari semakin seueur. Mun kalakuanna jika Fir'aun berarti baladna keneh. Nah, apa yang terjadi kepada Fir'aun dan tentaranya atau kaumnya? Dikepung oleh azab yang sangat buruk. Kepada mereka diperlihatkan neraka pada pagi dan petang. Siksaan alam kubur teteh. Jadi anjing-anjing batur ke salat duha eta malaikat sumping ngahudangkeun Fir'aun jeung bala tentarana jeung kaumna. Muncul bahasa orang hudang maneh jangan teu guna begitu. Pas dihudangkeun teh breng ditinggalikeun. Ini loh neraka tempat kamu nanti. Tuh ibu-ibu sadana. Eta teh tiap pagi dan petang terus ngantosan kiamat kubro ibu-ibu. Jadi tadi orang menuju salat duha Fir'aun mah keur muringi seker jejeritan kenapa? Karena ditemongkeun neraka. Anu neraka na teh eta teh tos disahkan bakal ditempatan ku manehna engke nalika di yaumil akhir. Naudzubillahi min dzalik. Tak ayeuna urang nuju ngaos yang sonten-sonten si Firaun mah ditingalikeun deui ye neraka keur maneh engke ta kitu. Naudzubillahi min dzalik. Cuma Firaun tidak tapi beserta kaumnya. Kaum zaman baheula, kaum zaman sekarang nu jiga Firaun, nu menentang agama, ayeuna aya nu jiga kitu? Aya. Ibu dina video kita melihat orang itu ya orang barat tuh, orang kafir nginjek-injek Al-Qur'an, tahu Ibu? Ya Allah, Al-Qur'an diinjek-injek. Terus disobek-sobek, dihina satakar kebak. Eta Al-Qur'an teh naon kitab Allah. Aduh ya Allah. Maka sim kuring ningalina meni ngenes ibu-ibu pok dina teh Gusti sing buruk ta sukuna. Juga kitu.
Non sababna urang asa dihina atuh. Emang mereka menghina Islam, menghina Al-Qur'an, nyebunya. Ternyata lamun kalakuan zaman ayeuna aya nu kitu saha deui eta lamun sanes balad Firaun. Maka lamun maot ditemongkeun siksaanana nyaeta ditemongan neraka tiap pagi dan petang terus tidak berhenti sampai kiamat kubro. Ih, gari letih nya. Mangga ibu-ibu tos kitu teh tangke tos dugi kana hari kiamat Bu, pada hari terjadinya kiamat. Lalu kepada malaikat diperintahkan, masukkanlah Firaun dan kaumnya ke dalam azab yang sangat keras. Tuh nya. Jadi geus kanon ka akhirat mah tasupkeun Firaun jeung balad-baladna ka mana? Kana neraka. Ya, naudzubillah min dzalik. Tak kitu ibu-ibu maka di akhirnya ada doa. Maliki orang sieun nya ibu-ibu ku tadi siksa kubur, maka doanya jangan lupa. Tapi ibu udah hafal doanya nyaeta Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannama wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Iraha diaoskeun anak sesudah tasyahud innaka hamidum majid baca eta. Jangan kakantun setiap sholat, bade sholat fardu, bade sholat sunat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang benar-benar diberi keselamatan di alam kubur sampai ke alam akhirat nanti, dan kita menjadi orang-orang penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Sakitu ibu-ibu nu tiasa kadugikeun asar sakadap deui bakal dugi, mangga urang sami-sami ngadoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita ulang ngamalkeunana apa anu